Lebih kanannya kurang kali ya, tapi di Lebak ayah yang diajar bisnis kita gitunya. Nah, buka kanan naon tadi rencana ke sekolah, malu sekolah ayeuna kapannya ke online sifatnya daripada nganggur senang gitunya. Nyaya rencana tapi alhamdulillah gitunya eta sami mon oke gitu kadang-kadang sejuta kayak gitunya. Karena sana bumi kurang kali teh gitu. Karena sana asna abdi terbiasa itu iya pada abdi nu bangun di Lebak masih saya asal namihan we gitu. Ya, lumayan ada yang pengertian mah gitu. Kita harus teh kan menjaga ibuna itu alhamdulillah. Sami moga terakhir bisa gitu. Ku aya naon? Ku aya ilmu, pengertian. Tapi lamun ayeuna teu gaduh ilmu, kadang-kadang aja dalam bisnis tapi kalau kadang-kadang modal gitu. Jadi periodik ayeuna urang ngalaksanakeun pola hidup teh tujuanna naon? Li ijalatil jahil supaya hilang bodoh. Sabab lamun ternyata ayeuna urang naon? Resep dikekepan ku bodoh urang teh gitunya cicing we teu apal kana paruna wudu teu daek nanyakeun teu daek ngaji teu apal kana paruna adus kalem-kalem we gitunya eueuh kahayang cek paribasana gitunya tah eta teh hacida pisan naon bodohna di mana-mana ayeuna lamun jelema nyaeta eueuh kahayang kana hiji perkara anu eta perkara teh aya patula kali jeung masalah peribadahan maka eta teh kalebetkeunana akbarul kabairi al jahlu wa asadul jahli al jahlu billah. Jadi pan gede-gedena dosa gede teh nyaeta bodoh. Bodoh teh pan gede-gedena berarti kayak gitunya bisa kita kabair diuningan. Jadi akbarul kabairi al jahlu wa asadul jahli al jahlu billah. Jadi pang gede-gedena dosa gede teh sebagian anak bodoh. Sedangkan nyaeta wa asadul jahli al jahlu billah pang banget na ayeuna bodoh teh al jahlu billah nyaeta ngabodohkeun ka Allah. Hartina ngabodohkeun ka Allah teh lain hartina ayeuna Allah dibodohkeun ku urang lagi. Berarti urang eueuh kahayang ayeuna mun ayeuna urang ibadah kapan kudu jeung ilmuna eueuh kahayang ayeuna sugan kumaha tata carana ibadah tata carana ngalaksanakeun salat tata carana ayeuna abdas tata carana adus kumaha sabab henteu sembarangan kitu urang dina abdas urang dina